peperwite. Yoi. Telok kodonge sembiang pang-pang ingkang linggi yenu agung peperwiten sembiang rentel kodonge rentel si pandanero sang Nalendra Prabu Rahwana Dasamuka kacarya seperantos nak lalu mampah mi berlampih ngabahas segala kehirupan ayana kesedugi di hijau wangkon diiringku dendawa-dendawa sanesene gitu ka-ka-ka-ayana pingah amarwata sudah pingah ke giri-giri rehna ayna iya kaula geus bisa lepas bisa ucul dina kecetan gunung sonar-sonar lelepas dina pengawasan Hanuman Parumancana Suta nu kurang ajar eta tapi selain eta nyatana iya diri kaula karena panik hiji kasusah hiji kabingung anu taya sudana iya nanu pun lampah kena kukau nukun laku kena kukau la ayah nanu rek sambat-sambat kasar jalu tolong-tolong ningsapa lihat kakai cowo no baturan lihat kakak tuowo no merose setia keranong dimana Andika Ayana walah Gusti asa dirinya iya kaulah Gusti patih anjen abdi anjen anu satia si keranong teak dengan as kepatih kaulah keranong kakak di Andika Bataran kaulah kekernyoranya bangga Gusti tepidur tawal enak kena iya kaulah duki walah pandur dulur gereng alam
Sampurasun Gusti. Rampes kepepatih kaula grada. Dipayun kaula badhe ngandeus Gusti. Nyuhunkeun sebab pangabaktos di luhur saibas rambut dihandap sausap dampal. Diterima sebab pangabakti Andika ku kaula. Hatur nuhun Gusti. Atuh salajengna aya priyogi naon cenah pangla ieu kaula diangkir ka dieu. Atuh pilih aya perkawis atanapi masalah anu baris dibahas baris didamikeun. Heuh, sing wacak balaka Gusti tong disindang silokakeun. Kia pepatih kaula gerano. Kumaha cenah Gusti? Yen aya ieu kaula keur ngaranna panhiji ka susah hiji ka bingung anu tayas sudana. Nyatana ieu kaula hayang babalik pikir hayang tobat-tobat tenasu. Tapi kau lah ke apal cacat carana kuduk kumah atu bisi sulai moga. Sangkan kau lebih sah balik pikir tomat-tomatan langsung. Bangga Gusti tapi tu tahu, kayu orang tu bampa. Perkenalkan, nama julukan saya adalah Maning Bae.
ana wanteng ngono. Ana ning kene tukang apa? Tukang apa? Anakku tukang serabi. Dodo tukang serabi. Ay, tukang apa? Tukang MC. Ay, tukang MC maning bae. Sira kok ngine ben iki aku. Ayo MC. Ayo kita ne gemes. Wis lawas ora dihantem. Nah, aduh. Ala. Kaya ae ni wis lawas ora dihantem-antem. Ala. Nah, non. Pun kuaran julukan. Aran julukan. Hari aran aslinya siapa, Nok? Perkenalkan, nama asli saya adalah. Aduh, adalah Manik Bae. Adian Arik. Hari siraku keciri pisan bobate. Penonton. Saya cantik enggak? Bisa.
lanjut dagang pin. Ayo nak kene, hayu orang lompah, orang meyang meyang segala karabata, orang picit orang aalungkan, etas segala karabat. Bangga gusti tapi do dapat, hayu orang lompah. Pra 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 pra. Assalamualaikum pamayati pembinasina sapulau wargi sapura sura iya kaula pada barian segala karawan anu wujud pantang besi kampung. Mata-mata kaulah mejen ngalokan iya bata Minaka kaulah rek mejen sakala karaman khususnya doa di pulau wargi nama bayati meminas dinas sepulau wargi atuh pamugi saparantos iya sakala karaman di alokan di pucin ku kaulah kaki pulau wargi nama bayati meminas dinas sepulau wargi singkengi barokah itu singkayang aku tehilap kange kapanganten nyatana Ujang Muhammad Imanuddin oge neng Ria Antini singjangkan keluarga anu sabawa oge tegelap kangge murang kali suna Cepriyo Tripangestu singjangkan murang kali anu soleh tiasa bebaktas kai purama dina rabbal alamin gusti mangga urang ucapkeun ucap bari paus kang kumaha cenah sing kentar kalawan angin kentar kagawani angin kentar kagawani banyu tiket kasarawan tiket kasarawan kurang sadaya utamina kangge kulawargi nama bayati meminas dinas sakulawargi hiji dua tiga singlar singlar mabur singlar temakaning cahaya cahaya kehidupan kehidupan kangge orang sadaya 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 pengdus lampahe pun ya putri ai pasamagrang Sabtan Lalendra ringkang-ringkang teka tebihan katingal aya dua makhluk nyatana Prabu Hanuman Parmancana Suta diiring ku Sugriwa numas rek nyang galak kalapati rahwana dasamuka yuh patur urang papak lan bentro alatre rampai saha cenah sia Gaulah Sugriwa ari eta nu hijina saha sia Gaulah Hanuman Parmancana Suta arek naon maksud tujuan silaing datang ka dieu goblok duaanan euy nasieun kitu silaing sorangan tong loba catur silaing grano geura pasrahkeun dunungan silaing sirahwana dasawoka ka kaula lamun hanteu wayahna silaing cing dunungan silaing dicengkalak dalapatina ku kaula kayak gula ada ngebolas bro eh santuy guys Arisia teu apal kitu malari dewek geus upload atanapi posting status nu hartina dunungan dewek geus eling sia geus babalik pikir geus tobat-tobatan nasuha tah sing bisi silain teu apal na pacabok pacebook eujeung WhatsApp eh sakalira hoala tetep rahwana geus teu pantes rumekang dugi alam ngahicicung umat manusia kukituna wayahna lamun silaing kekeuh peuteung rek melaan dunungan silaing wayahna bodar kabehanana satunjang beas dewek moal mundur euy na silaing wani kitu ka dewek urawa dideuning apa kulenang akulan hayu urang tarwa tunggan sok maju jotos ya kuda monyet siate ai ha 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 ha
Dino stiker sayang Widi mapak bayawis orang keren. Ampun, ampun, guys tekuat nandang lalara. Kembang pendidik Rumah Sari tutup awang si gotak. Modar awal.